Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, auzubillahi minasyaitonir rajim. Walaqad dara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adol ulaika humul ghafilun. Bapak Ibu para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kalau hati tidak nyambung, satu atap pun itu bisa bertengkar. Binatang itu rata-rata alakur, Bu. Tara aya kacaritakeun doma KDRT. Ya, kantos aya ucing punya KDRT. Laki-laki dan betinanya tidak ada pernah. Kemudian cana ayam manuk cili polototan. Dan gak ada kera anaknya dia itu nyengkek indungna. Kenapa? Karena binatang itu terkadang dia itu tidak seperti manusia tetapi akurnya bisa lebih daripada manusia. Jalmi matiasa tinggal punya KDRT, ayah budak nyekek inungna nya, ayah murang kalih molototan tinggal ka inung bapana. Padahal manusia dengan binatang itu sebetulnya lebih mulia manusia. Berarti ini yang menjadi persoalan hidup itu apa? Karena bapak-bapak ibu-ibu begini cara memahaminya. Ada kebutuhan fundamental yang ada di manusia dan binatang yang sama. Yang pertama makan, yang kedua minum, yang ketiga tidur ataupun apa, yang ketiga adalah apa? Berhubungan. Kemudian yang keempat dia ada kemauan, ada nafsu. Itu semua di binatang dan manusia juga ada. Manusia makan, binatang juga makan. Manusia minum, binatang juga minum. Kenapa? Karena ini adalah kebutuhan fundamental. Dan binatang pun dia itu berkembang biak seperti manusia pun sama. Tapi ada Bapak Ibu yang membedakan. Manusia diberikan akal oleh Allah, sedangkan binatang itu tidak diberikan akal oleh Allah. Itulah yang membedakannya. Cuman di dalam Al-Quran, kalau manusia sudah lebih sesat, maka dia akan lebih daripada binatang. Sato mah punten punya, sato mah paling anu dimakan apa? Paling ge kulit sampe. Panjelema mah daunna, sampeuna, tangkalna wae masih kene bisa digunakan. Nepikeun ka naon, depikeun ka kulit sampeuna wae masih kene bisa dikulum. Ya. Karena apa? Karena binatang itu kalau sudah atau manusia itu kalau dia sudah melakukan sesuatu dan dia sudah menyimpang, itu bisa lebih daripada binatang dibandingkan dengan binatang yang hanya sekedar itu. Cing punten, Bu, Bapak. Lamun monyet di pasihan cau jeung duit anu mana anu dirawu. Lamun jelema duhanana. Jalmi mah duhanana nya cau nya duit. Monyet mah paling ge cau hungkul. Digolerkeun 100.000 ge moal dirawu moal ku monyet mah. Tapi jalmi mah cau dicokot. Duit komo. Berarti apa? Ini fundamental manusia itu. Saya sebetulnya tidak akan menerangkan lebih jauh karena ini adalah sebuah prolog dari kita. Tumbuhan, maaf Ibu, dia cicing. Dia cicing tumbuhan itu, tapi dia itu berbuah. Dan binatang itu maaf, dia nyaring, tapi dia itu tidak apa? Tapi dia itu tidak pernah sakit. Jarang Bu, tinggal di sato mah Pak, tedamang jarang. Jarang aya doma migrain. Jarang aya tinggali aya muning, ibunya vertigo. Kenapa? Padahal mereka itu bisa tidak tidur satu atau beberapa malam.
Dia tidak bisa tidur, kadang-kadang dia tidak tidur. Matak sato mah di ngalamun wangi gitu kicep. Kenapa? Karena binatang itu dia itu kadang-kadang tidak tidur. Komo lauk punya. Lauk mah 24 jam. Itu kantos ningali lauk sare. Lan? Henteu Ibu, nawe teu ninggal. Jadi kapan ikan itu tidur? Kapan ikan tidur? Ikan tidur pada saat kita sedang tidur. Jadi lamun urang keur sare, tah lauk mah milu sare. Apa arti mana usad kan urang na sare. Jadi itu apa lauk keur naonnya atos we ya. Dia itu lagi apa? Lagi tidur begitu kan. Jadi artinya, nah binatang itu dia itu dengan tumbuhan tinggal. Saya sering mengulang-ulang. Kalau ayam makan berak manusia, dia keluarnya apa? Telur. Hayam mah kalau dia makan kotoran manusia, dia keluarnya terol. Kita makan telur keluar lah. Tuh tinggali dipikir-pikir asa kene mulia kene hayamnya. Urang mah ngadaharan enog kaluarna eta, dipacokan ku hayam kaluar enog. Sapi itu minumnya air kotor, keluar susu. Urang minuman susu keluar. Nah itu, jadi kalau kita berbicara tentang hukum manusia dan dengan hewan, sebetulnya bapak-bapak, ibu-ibu, mereka itu kalau kita lihat lebih bermanfaat. Tapi bedanya adalah apa? Manusia memiliki akal dan akal inilah yang akan menyebabkan manusia itu bisa lebih mulia daripada binatang. Bapak ibu yang dirahmati Allah, maka pada hari ini kita akan menjawab berbagai persoalan hidup manusia yang sudah sampai ke tangan saya dan ini harus disampaikan kepada ibu bapak semuanya. Karena apa? Karena kita juga kadang dari masalah orang lain itu adalah masalah kita. Nu naroskeun mah ibu palih ditu tapi justru anu jawaban eta teh keur ibu nu palih dieu. Kadang-kadang aya nu api-api, Ustad ieu aya titipan padahal manehna ngan era. Nya disalahkeun ka batur, ieu cenah aya nu nitip pertarosan padahal sebetulnya bukan nitip. Dia sendiri cuman karena dia tidak mau bahwa itu masalah dirinya, maka dia disebut seperti itu. Ibu bapak yang dirahmati Allah, maka ibu bapak harus menjaga fundamental kebutuhan kita. Kita harus menjaga makanan kita harus menjaga minuman kita harus menjaga hubungan kita harus menjaga karena kita punya akal. Sato mah leuwih kolot dagingna ngeunah. Jelema mah leuwih kolot dagingna. Lah, lain lihat ibu teu ngeunah. Kulit sato mah beuki kolot teh beuki mahal. Bisa dianggo bedug, bisa dianggo sapatu, bisa dianggo selop. Cobi kulit ibu jeung bapak. Lan, biasa dianggo bedug. Moal disada ditakon ge nya. Didamel naon? Didamel tinggal didamel sapatu, ngadon disada hitut. Naon sababna? Karena itu berbeda. Makanya kita harus menggunakan akal kita untuk lebih baik. Pertama, saya Ustadz, nama saya Ibu Lis. Saya tinggal di Arjasari. Urang Arjasari ya. Aya Bu Lisna di dia. Lis naon we atuh sok atuh ngacung. Sawios lain nu naroskeun ge. Aya nu namina Lis. Lan, nya meni isin ibu tenda sawios. Nya teu aya, nya wios teu naon. Ibu Lis nu naroskeun. Aya, ibu mohon sawios teu naon. Da usad ge ucu ngaranna. Teu isin sim kuring ge nya. Kenapa? Ibu Lis, tapi ibu teu naroskeun nya. Henteu nya wios, tongangkeun. Bagaimana Ustadz katanya agar hidup saya itu sering melakukan dosa, kesalahan. Tapi abdi teh cenah darsep ngalakukeun kahadean. Ari dosa abdi dihampura teh ku Allah. Cobi naroskeun, bulis. Naroskeunana tong ka ustad atunya. Tapi ini betul Bu, ini persoalan yang tidak enteng. Kenapa? Karena kadang-kadang jalmi aya istilah kieu. Salat terus maksiat jalan, STMJ, tidak ada sebetulnya. Tidak ada istilah begitu. Kenapa? Karena setiap kesalahan manusia itu ternyata bisa diampuni oleh Allah dengan kebaikan kita. Innal hasanat yudhibas sayiat. Setiap kebaikan-kebaikan kita itu akan diampuni oleh Allah dengan apa? Dengan kebaikan, dengan apa? Kesalahan kita diampuni oleh Allah dengan kebaikan kita.
Makanya frekuensi dulu para ulama mengatakan begini Pak. Kalau kita punya satu kesalahan, lakukan 5 kebaikan. Agar yang ini tertutup. Maka disebut kiparat. Kiparat itu menimbun dosa kita di atas tanah. Yang kita nanti si biji ini tidak bisa keluar. Karena apa? Karena kita banyak kebaikan-kebaikannya. Jadi mual ayah jalmi nu bersih. La maksuma ila nabi. Yang dimaksum itu cuman Rasul. Begitu aja. Ya. Lamun ibu bapak hayang milarian jalmi nu sampurna moal aya. Jalmi mah moal nu sampurna. Orang yang sempurna saja ada kelemahannya, begitu aja. Ya, malahan kalau tidak dia rasul dan nabi, maka semua memiliki kesalahan. Ngan aya nu katingali, aya nu teu katingali. Cing simkuring naros. Saya tahu enggak kesalahan ibu bapak? Saya tidak tahu. Kenapa Ustaz tidak tahu? Karena Allah tutup dengan kebaikan yang ibu bapak lakukan begitu. Ya, ibu terang teu Ustad, lan terang teu ke hilapnya saya. Ibu bapak tidak tahu, dosa saya juga tidak tahu. Kenapa? Nah Ustad apa jamaah? Karena Allah tutup dengan apa? Karena mungkin saya punya kebaikan-kebaikan yang dapat menutup dosa kita. Itulah nikmatnya di Islam. Teu sakabeh kasalahan eta teh kapanggih ku batur. Ya, naon margina karena ibu bapak punya kebaikan-kebaikan yang akan menutupi dosa kita. Kartos ayeuna mah bulis. Ya. Sok atuh Ustad kumaha? Nya abdi cenah kumaha? Kieu we ibu mah. Jadi ibu kesalahan ini bukan berarti ibu ingin menghancurkan nafsunya, bukan. Bapak tidak boleh menghilangkan nafsu. Lamun jelema teh aya nafsu moal sumanget hirup. Sok kira daya nafsuan kumaha tuh. Ya Allah cabut nafsu abdi, cabut weh. Ngahuleng weh unggal poe. Makan tidak ada nafsu, tidur tidak ada nafsu. Kenapa? Dorongan manusia melakukan kesalahan lalu kita bisa cegah itu lebih nikmat Bu. Daripada kita kemudian apa? Tidak pernah ada nafsu sama sekali. Makanya ibu bapak datang ke sini juga apa? Kita melawan nafsu loh. Kenapa ada urang wayah kita lain teu sibuk sadayana ge ngan nahabat dipaksakeun ka dia, bukan dipaksakan karena kita sedang mengikuti arus bagaimana agar ternyata dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Paham ya Bu ya? Malahan ada yang mengatakan, ada hadis yang mengatakan bahwa as-shadaqatu tufi'ul ma'un naro. Kalau ibu bapak pagi hari sudah sedekah, maka itu akan menghapuskan dosa-dosa kita seperti menghapuskannya api ataupun api kemudian diredam oleh air. Tuh, jadi sodakoh teh tiasa ngahapuran dosa urang. Malahan aya di ibunya, punten kamari simkuring syuting. Saya kemudian menyampaikan begini, ada Bu tinggal, lamun ibu bapak sabar mayunan masalah pasangan anak, eta teh ngahampura dosa urang. Saya maaf ya Pak ya, ini disampaikan oleh semua. Bu punten. Bojo-bojo kiai, bojo-bojo ustad, bojo-bojo mubalik itu ternyata maaf ya, itu ternyata bukan berarti dia itu diam. Ustad juga, kiai juga diujina kusaha, tiasa ku bojona. Nya, malahan bojo Umar mah cerewet. Nya, bojo Umar mah cerewet Bu. Jadi aya jalmi bade curhat ka Umar, rek nerangkeun kumaha mayunan bojo nu cerewet. Begitu sumping ka bumi Umar dilawang ternyata bojo Umar leuwih cerewet. Akhirnya begitu cenah abdi teh bade curhat jauh ngaleos we ceuk Umar teh ka dieu cenah. Nah ke jeung balik deui, ya Umar tadinya saya mau curhat kepadamu bahwa bagaimana menghadapi istri yang cerewet dan ternyata istrimu lebih cerewet daripada istri saya dan engkau diam. Apa jawaban Umar? Mayunan bojo nu cerewet mah jempe sakitu we. Naon sababna? Karena kalau dia dilawan dengan cerewet yang sama moal kadenge keur nyarita naon sakitu we. Oh akhirnya begitu. Itu Bu artinya apa? Itu ujiannya ada. Dan ternyata apa? Kalau bapak ibu bersabar mengkiparati dosa kita. Ganti salah kita sina rudet. Ganti kuno anyar. Leuwih rudet di bata nu kamari. Ganti di nuka dua. Ganti di Bu tingali. Nuka dua teh leuwih rudet deui. Ganti di 8 kali ngaganti. Rudet kabeh. Ah usad atau saya di salapan we ini mah nuka salapan deh. Begitu nuka salapan adpek teh nuka salapan teh leuwih lieur tibatan nu 8.
Cek Bu bade digentos deui moal. Tos we ieu cenah abdi geus teu kuat. Tapi ibu bapak, dia bersabar. Kenapa? Karena bersabar itu akan mengkafarati dosa-dosa kita. Bukan tidak ada masalah, semua punya masalah, tetapi dosa itu diampuni karena kebaikan kita. Mudah-mudahan pulang dari sini dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Cing digampilkeun rezekina sadayana nya. Insyaallah da ustad mah ngadoakeun teh sanes dina lamai. Dinu hate Bu. Tadi anu nyarios naosna Ustad Ucu di kacamata. Lain meuni ulah sing teh nya. Atuh arada gaya we saeutik. Bisi pajarkeun teu boga kaca soca. Ya. Nya ditaroskeun geura nya katukeun bae atuh nya. Sigana nya lamun si ungkuring ngangebeno ditanyakeun keneh kitu nya. Mun sagala ditaroskeun jiga atuh ibunya keun we bios. Ya, iya. Alhamdulillah kaling lah. Dan ini akan membuat lebih muda 40 tahun katanya. Iya, sabab ieu mah ngangge ieu jadi si ieu si tihangna teh ngangge ieu ngangge energi. Jadi ngaburinya ya katingali nya. Ah henteu Bu ieu mah ieu we pedah we atuh aya nu masihan. Kusim kuring dianggo ngarah we jadi jariah sakitu. Matak sok lamun rek mere ka usah dipake insyaallah. Nya. Nang anu moal katinggal mah masihan naon? Lah? Masihan naon? Ibu bapak moal percanten kasim kuring mah aya nu masihan calana lebet. Leres anjeunna icalan ieu lancingan lebet baheula si abdi icalan ieu cenah. Ieu ka Pak Ustad wayahna we sing moal katingali nya. Nya sawios asal dianggo we cenah. Nya alhamdulillah dianggo. Aya nu icalan sim kuring dipasihan 5 setengah losin. Nah, ayeuna teh tos seep da duka kamarana. Nya datara aya nu abadi. Tah kitunya. Alhamdulillah. Da ti dieu itu da sadayana ge anu hoyong dianggo teh hoyong jariah sakitu. Dianggo ceramah, dianggo dakwah. Ya. Insyaallah nanti tanggal 28 kalau jadi kita akan mengadakan healing, eling dan hariring di Gunung Puntang. Jadi tanggal 28 nanti insyaallah ya. Juni. Jadi siap-siap ti ayeuna. Sok insyaallah Bu. Kita akan kolaborasi ya. Semua dakwah ada wayang aya cepot dakwah, aya Abah Dadeng nanti ya. Insyaallah nanti. Kita healing. Kebetulan lagi libur sekolah. Ya, lagi libur sekolah. Sok ti ayeuna. Siap, moal awis moal pokoknya mah. Nanti ada door press, ada semua. Juni nanti, buledan ti ayeuna. Nu kawin gengke. Tanggal rencana insyaallah kalau tidak ada halangan 28 Juni. Ya. Ulan? Moal diterangkeun. Pokoknya mah bakal kabedag ku sadayana. Sok. Dan ini sekaligus untuk apa? Untuk promosi dakwah kita semuanya ya. Yang kedua, Ustadz bagaimana anak saya tidak pede kalau di rumah maceh ngan begitu di sekolah cicingeun. Tah sok aya nu kieu. Urang tong boro-boro budak salaiki ge aya nu kieu. Di imah maceh di luar cicingeun. Leres aya nu bojoge kieu sami aya bojoge bunya. Di bumi mah wah maceh eta teh. Di luar mah kieu we siga anu salehah. Padahal di bumi mah wah ini gandeng punya aya nu kieu. Saya ke anak dulu fokusnya. Kenapa anak tidak pede? Pede itu adalah apa? Dia tidak memiliki kepercayaan dirinya. Ustadz bagaimana agar anak itu percaya diri? Anak dulu Bu ya, cucu, kemudian apa? Saya juga pernah mengalami seperti itu. Pernah mengalami. Si murang kali teh di imah mah meni wah baceprot di luar geura piulang ditalar cicing weh. Budak teh di imah matahari nepikeun ka beulicat atuh siga belut begitu dina panggung cicingeun. Nah, ini kenapa? Satu ini teorinya supaya anak muncul kepercayaan dirinya. Catat oleh semua, kalau tidak ada catatan disimpan di memori. Sok di dia tadi disimpan di memori. Yang pertama adalah apa? Anak dia itu kalau dia tidak atau pede, ingin pede, dengarkan kalau dia ngobrol. Jadi entong dihelag, entong disekat gitu. Kalau dia lagi bunda, ayah, meni loba ngomong, entong.
Dengarkan dia. Kalau anak bercerita, kalau dia ngadongeng uwih di sekolah, dengarkan Bu. Dia akan percaya diri. Kenapa? Karena dia muncul hormonnya. Dia akan muncul, oh saya ada yang dengerin. Dia akan biasa nanti di luar. Jadi mun murang kali nuju ngobrol, nuju ngadongeng, entong dihelag sakitu we. Kena antep senatah mah we. Ustaz atuh da dongengna teu nyamungkeun bae. Da di mana ya dongeng nyambung. Da sagara ge da dongeng mah nyararamung punya. Nah, itu yang pertama, dengarkan dia. Yaitu saat dia ngobrol, saat dia bercerita. Yang kedua supaya anak dia itu pede. Yang kedua adalah apa? Puji kalau dia melakukan sesuatu. Puji dia. Dek tolong ambilin ini ya air buat bunda. Dia ambil airnya. Ibu teh bapak ulah lempeng. Iya meni lempeng tara nyarita acan. Sakitu budak teh, ayah ini ya, ini airnya, bunda ini airnya. Urang teh jo lempeng we. Ngobrol sama dia. Terima kasih ya sayang, kamu hebat, kamu tidak malas. Begitu, ngobrol jeung anjeunna, cariosan murang kali. Angkat dia, nanti percaya diri. Tah murang kali nu teu pede teh urang lamun miwarang budak aya usaha sok lalempeng. Ageleuyeung we kitu geura. Si anak teh engke di luar jol kieu. Meni tidak ada sedikit pun kalimat yang keluar dari ayah dan bunda. Kan jadi gitu. Ibu ke puntennya lamun pangnyanake naonnya ku caroge. Ibu ke nyarios. Terima kasih sayang. Begitu. Ieu meni lempeng we. Ya, bapak sami gitu kan. Hanya segitu aja dia akan percaya diri. Kenapa kadang-kadang Bu tidak percaya diri? Karena itu tidak ada pujian di saat dia berusaha. Dan kemudian yang selanjutnya adalah apa? Dia peluk dan sering disentuh. Anak akan pede. Awas ya, anak akan pede kalau sering disentuh, itu aja. Nah gitu, Saur Umar mata. Saur Umar bin Khattab mah wansah rosahu yalin qalbuha. Kalau Anda sentuh kepalanya maka dia akan lineuk hatena. Engke si murang kali teh jadi naik. Ini ada hormon endorfin yang akan dia memberikan atau ada eksotis. Artinya apa? Ini kalau dia sering disentuh, sering dipeluk anak jadi bede. Tinggal Bu, anak jangan banyak tersinggung karena kalau tersinggung dia naon? Langsung. Dia itu akan apa? Akan jatuh, tapi kalau disentuh enggak. Tuh. Disentuh. Gelas ini kalau disentuh ini diem. Tapi gelas kalau disinggung dia jatuh. Paham ya? Tah murang kali teu pede naon margina. Dia itu jarang dan ibu jarang menyentuhnya. Bapak jarang menyentuhnya. Ari manuk diusapan. Nya manuk unggal isuk-isuk halben we diusapan. Ari budak tara, matak budak lalingas ari manuk nutur-nutur we ka mana. Wadah hudang saret aya gewat neangan ucing. Lain neangan budak. Mana sih ucing tinggal ibu. Teangan heula murang kali. Tetap heula cepeng heula budak teh lain ieu mah kanu sato heula. Mata kapungkur aya istilah kade cenah. Lamun ngusap tong kapiheulaan ku doma kapungkur. Mah Bu lamun gugah bobo teh Pak langsung ngusapan doma. Mata doma teh ararapet. Ya, ari budak mah henteu karena apa? Karena itu diantaranya. Dan ibu bapak sekali-kali bawa anak berdiskusi. Kalau ada sesuatu yang kita diskusikan antara suami istri, itu bagus itu. Anak jadi pede. Ya, saya kalau ada anak, ada kade, udah ngobrol, papa teh bade ngadamel kieu. Engke di dieu jadi asrama di dieu, engke ngadamel ieu di dieu. Saya bawa ngobrol Bu, walaupun dia masih kecil. Kenapa? Supaya dia itu percaya diri. Oh, saya dihargai loh oleh orang tua saya. Engke ibu bapak di luar dia langkung bagus. Kahartosnya. Namun barangkali teu pede eraan keluar ibu bapak lakukan itu. Insya Allah nanti bagus di anak. Ya. Yang paling banyak apa Pak? Yang paling banyak Bu, bawa diskusi dia Bu. Kalau ada sesuatu. Ya. Ngan budak tong dibawa diskusi anu urang we keur lieur. Naon sabab budak mah tong dibawa lieur, tong dibawa pusing. Dia dibawa oleh kita diskusi-diskusi yang membuat si anak itu merasa dihargai. Teh kadianya bapak teh ngobrol jeung si mamah di dieu nya sok ngariung naon bapak teh loba hutang gitu. Ya, loba hutang bapak teh unggal tanggal 20 ieu teh asa jangar wae cenah. Ngobrol jeung budak teh ngahuleng we. Ari bapak artosna diangon naon? Haapan cenah tinggal meuli ieu. Ceuk botek da abdi mah jajan ukur cilok hungkul. Ari nginjem duit 200 juta, bebeja ka budak. Entong, murang kali maki canak doain ya Bapak, doain Bunda ya supaya nanti selesai masalahnya. Begitu paling juga. Jangan dibawa diskusi hal-hal yang membuat dia itu berat. Nomor 2 etanya, kacatat sadayana di dia Bu. Pak, nu paling seueur canak diskusi, sentuh dia, dengarkan kalau dia bercerita dan ibu bapak seringkali dia itu dibawa ngobrol.
bareng insya Allah. Nomor 3. Lan? Nomor 5. Patarosan katilu. Pak Jamil. Pak Jamil. Ini Pak Jamil di mana? Pak Jamil aya? Aya ya. Ustad abdi teh cenah lamun salat jenazah sok masbuk. Sareng abdi mah cenah unggah salat naon we masbuk. Nah atuh Pak ieu teh meuni ka telat wae atunya. Ieu mah salat naon we salat Id wae masbuk. Nya, abdi mah cenah unggah salat sunah cenah masbuk wae, Id masbuk, cenah jenazah masbuk, cenah kitu. Jadi ieu mah emang kebiasaan telat wae ieu mah. Ya. Jadi sanes kedul Bu, ieu mah telat, beda kedul jeung telat. Ari kedul mah tara. Ieu mah biasa we gitunya. Nah, saya yang dari pertanyaan, bagaimana kalau saya masbuk dalam sholat jenazah? Cing punten Pak, berarti ari sholat jenazah mah kan takbir. Teu aya ruku, teu aya sujud. Mungkin ibu bapak jadi pertanyaan, ari masbukna sholat jenazah kumaha? Cing naroskeun ustad we heula ieu naros heula nya. Nya, keun ngarah pinter. Sok ibu ge kudu mikir ulah ustad we nu malikir teh atuh. Bapak kudu sami. Coba ibu, lamun masbukna salat jenazah kumaha? Bisi kaalaman ku urang. Bisi kaalaman ku urang. Kamari aya nu naroskeun, punten nya. Kamari aya nu naroskeun. Ustad, saya ini katanya, kemudian saya ini biasa haid 7 hari. Lalu kemudian 3 hari sudah bersih. Kemudian saya itu sholat atau tidak? Dah biasa lagi 7. Sok bade kumaha? Nya saur ibu, tapi engke dalil kumaha? Al-adatu muhakkamah. Kalau biasanya 7, ambil dulu 7. Engke bisi engke keluar deui tuh gitu. Nah kalau tidak tahu gak bagaimana? Kan jadi begitu. Al-adatul muhakkamah. Kalau kebiasaan jadi hukum itu. Da ibu mah biasanya 7. Nang 3 tos bersih kumaha. Abdi usad kedah liren wae dugikeun ka 7 dinten. Atanapi abdi bade salat margi tos bersih. Nah itu. Maka akan muncul 2 persepsi. Pertama, ataupun al-hukmu yaduru ma'al illah. Karena ilahnya tidak ada maka dia bisa sholat lagi. Dia harus sholat lagi. Tapi kalau al-adatul muhakkamah gimana? Kebiasaanna 7, maka dia nunggu 7. Tuh, kan jadi 2 versi eta teh. Lamun ibu bapak teh diajarkan teh apal. Nya. Cobi Bu, punten Bu, ari nu monopos aya head teu? Atuh berarti ibu teh bakal sholat terasnya. Karena monopos, bagaimana kalau monopos itu dibiasakan tanggal begitu, dia dihitung, kan beda lagi hukumnya. Makanya ini sudah dijawab, tah iya tingali. Ari masbukna sholat jenazah kumaha Pak? Lan? Jadi dia masuk, imam sudah 2 kali takbir, begitu maksudnya. Sudah Allahu Akbar, masuk dia. Tuh, lalu kemudian dia kaburu 2 takbir imam. Ini kan masbuk namanya. Karena kan sholat jenazah mah teu aya ruku, teu aya sujud. Cobinya ku ibu. Matak aya nu keur sholat pek teh make ruku, make sujud, pohoeun, lain pohoeun teu apaleun sholatna. Ya. Pak ieu mah sholat jenazah. Nah cenah da teu ngange ruku. Oh kitu cenah berarti tara sakitu. Untung mayitna teh molotot. Ya. Nah jadi gimana? Nah maka dalil ataupun bagaimana Bapak Ibu cara mecahkannya. Ini bisa terjadi kepada kita. Ini ya, ini pertanyaannya dari Pak Jamil. Tapi Bapak Ibu bakal mengalami. Begitu orang kadinya, oh ternyata tos 2 takbir, tos 1 takbir. Berarti kan kedah 4 takbir mah. Karena apa? Karena sholat ala janajati alaihi arba'an. Karena takbirnya 4. Iya 2 tos kalangkung. Makanya Rasulullah ida ataitumus sholata Fa'alaikum bisakina. Jadi lamun urang bade sholat kudu tarapti, kudu tenang, ulah rusuh. Makanya ketika terjadi pama'adroktum, maka kalau kalian dapatnya sempurna. Wama patakum apabila ternyata kalian terlewat fa'atimu. Bari apa? Ibu engke teraskeun we namihan 2 rakaat deui. 2 takbir deui. Jadi ya terus 2 ya. Allahu Akbar. Ibu teh lebet, bapak teh lebet 2 takbir. Engke itu salam. Assalamualaikum. Ibu nanti jangan salam bapak. Langsung takbir lagi 2 tambah. Nanti salamnya
setelah itu. Tuh, kannya gitu. Ini yang dilihat dalam hadisnya seperti itu. Jadi ternyata masbuk ge aya. Nya, masbuk ge aya. Kumaha lamun salat ieu usah cenah abdi mah salat nate dengan kemudian salat Id suka ada yang masbuk ada. Nya. Aya gini nganu salat Id dek kadinya teh geus naon geus beres. Dan posa salaman jo asup we eta mah. Eta mah lain masbuk eta mah emang teu salat. Ya. Jadi itu ibu bapak masbuk dalam sholat jenazah itu tinggal tambah takbirnya. Jadi setiap apa yang kita lakukan ibadah pun harus sempurna. Tidak boleh ibadah tidak sempurna. Nah itu yang ketiga. Yang keempat, Ustadz, iya saya ibu iya mah iya saha ieu namina. Saya suka pohoan, kadang saya loading. Pohoan teh loading. Ya saya suka pohoan, kadang loading. Ti kumaha atuh kieu teh. Tapi ari kana artos loading teu. Henteu cenah. Ini pertanyaannya, apakah otak saya sudah rusak? Nah, tuh, sawios teh naon, Bu. Buating teh sarua jeung urang masalah teh cing punten naroskeun ibu bapak sok aya loading aya kali-kali mah komonya tanggal kolot loading eta mah loadingna teh jeung sagala tah loading ataupun otak rusak itu karena beberapa sebab muter gitunya ya ngaji teh melong tapi nya melong ka usada mah kieu we tapi kitu we muter gitu kan nya teu aya nu asup begitu beres gitu ka jalan teh ibu bieu usan rangkeuneun duh katusina teu kaharti. Nah, sakinten loading mah ieu mah anu teu loading acan. Nah, maaf ini otak akan rusak dan dia berawal dari lupaan lalu kemudian berkembang jadi Alzheimer kemudian bisa demensia. Lama-lama dia itu akan pikun. Apa penyebabnya kerusakan otak itu? Nasih Ulwan dalam kitabnya menyampaikan pertama karena dia nuksonul naum. Dia itu kurang tidur. Satu, dia kurang tidur. Awas Bu, punten Pak. Anu sok bobo na kirang karena otakna tiasa loading. Makanya gampang, kalau anak ingin pinter, gampang tidurnya maksimalin, itu aja. Sok bapak ibu muli bade ka dieu, lamun bobo tadi kirang, da benten atuh. Ieu teh ningali usad teh pabeulit. Ya, usad teh koneng, kenapa kuning? Kenapa kunang-kunang? Karena otak sudah tidak bisa mencerna dengan bagus. Ya, jadi yang pertama adalah apa? Dia kurang tidur, Pak. Makanya harus tidur bagus. Kalau tidurnya bagus insya Allah. Bu punten Pak, lamun urang bobona tibra insya Allah gerak kade teh caang, sakitu we. Nya, tapi lamun bobona urang teh kagagu, kawagel itu bisa terjadi seperti itu. Makanya kuncinya adalah apa? Satu itu. Yang kedua adalah apa? Kebanyakan gula. Awas, nu seueur nu amis-amis eta teh tiasa kana otak. Ini disebut apa? Tanin namanya. Tinggal punten Bu, murangkali anu seueur nu amis-amis biasana kitu tah. Dan yang kedua dia kurang fokus. Kenapa? Karena kebanyakan gula. Kebanyakan gula itu sanes nginuman cai gula, tapi dia kelebihan gulanya. Mun ngaleueut kudu amis wae, lamun ieu kedah cai. Alim cai nu herang-herang kieu. Alim. Tuh. Ari Ustad, mah naon margina pinter da mun nyuguhan cai herang wae. Nya. Tara aya sugannya es jeruk gitu nya. Tah ciherang we gitu. Matak palinter Ustad mah. Ciherang wae. Kamari ngaos musim guring 5 da ciherang sadayana. Tapi alhamdulillah cenghar ka dia gitu kan ya. Nah, begitu. Dia gula, dia kelebihan gula. Yang ketiga, tara sarapan. Awas nu tara sarapan bakal loading kana otak. Makanya sepuh kapungkur mah sanes. Awas Bu, sepuh kapungkur palinter. Naon margina? Karena sebelum sekolah pasti itu nanak nasi. Dan dulu orang nanak nasi apa? Jam 3:30 diakeul heula sangu teh. Barudak teh bade sakola, sararapan heula. Barudak ayeuna mah alim sarapan. Nya, padahal itu harus sarapan dulu. Kenapa? Kalau dia sarapan bagus Bu. Kenapa? Karena ini akan bagus ke otak. Ya.
Ibu tos sararapan Pak? Tuh, nu atos meninggali ustadna ge beda. Nu teu acan mah beda. Da si mungkin teu acan. Tapi nanti dari pagi subuh sudah masuk apa? Saya sudah masuk pagi ke apa? Pisang, kemudian air 2 gelas, pisang 1, kemudian pepaya. Biasa begitu, mau berangkat ngaji itu. Karena sarapannya nanti setelah pengajian pertama. Eta ge lamun aya. Lamun panitia ngayakeun, lamun henteu mah ahnya ngahulang we. Kan minimal sudah ada di sini ya, sudah ada. Ya itu Bu, itu ya. Kemudian wareg teuing karena otak tiasa lemot. Jadi ibu kalau bapak terlalu kenyang itu pasti sok tinggal lamun wareg teuing cobian. Nya, bawa anak kumaha? Loading. Begitu, sok gala dihuapkeun, jo langsung tap wah gitu. Tapi bukan salah, tetapi ini kaitan dengan otak. Bongana anu naroskeunana kadinya. Kenapa? Karena Nasi Uluan menyebutkan di dalam kitabnya unsur-unsur yang akan melihat ataupun apa, yang akan mempengaruhi otak itu seperti itu. Kemudian yang selanjutnya kata beliau adalah apa? Al-ihdah. Ihdah itu naon? Sok nyorangan. Karena otak pengaruh. Jadi anjeunna mah alim ngariung alim gitu we. Lamun aya nu sanes jo langsung. Manehna teh sorangan we kieu. Kade Bu eta kana otak Pak. Ngaji teh alim bareng alim nyorangan we gitu. Kade eta teh. Nya. Omat. Ibu ka dieu ngariung cenah moal alim. Tah eta teh babari kana loadingna teh. Jeung sok pohoan. Ya, makanya kalau ada orang bergaul, kalau orang ada ngahiji, nah itu bagus. Nah, kemudian Ibu, Bapak, ada penelitian terbaru ya, yaitu orang yang sering kali dia itu memakai earphone tapi terlalu lama. Terlalu dia itu keras. Jadi ya, itu penelitian terbaru kemarin. Jadi nu sok ngangge ka dieu tapi lami teuing dan itu bisa berpengaruhi terhadap otak. Saya kira itu. Ya, Ustad ngarah gampil kumaha gampil mah ibu bapak cing seueur dikir we ka Allah nya suhunkeun ka Allah matak mun bade ngaos doana naon Robbi jidni ilman warzuqni pahman itu doanya ya kalau kita otaknya ingin bagus bapak-bapak ibu-ibu alhamdulillah kita dipakai ngaji tiap minggu ya teh muter insyaallah palalinter nya insya Allah gerak ibu mual pikun mudah-mudahan dan insya Allah bapak juga nanti akhir hidup kita akan baik dalam kehidupan kita. Satu lagi ini pertanyaan ya. Satu lagi. Ustad kumaha mayunan jalmi lamun ditagih sok nyumput. Ati si ibu jeung ditanyakeun deui kuno. Nya eta mah lamun ditagih sok nyumput. Alhamdulillah aya panyumputan keneh atunya. Ieu kabayang Bu, lamun ditagih rek nyumput eueuh ka mana? Ya. Pertanyaannya gampang. Ibu bapak cing jalmi ieu lamun ditagih nyumput kunaon? Eueuh keur mayar. Nu kadua karena dia apa? Mungkin tidak niat untuk bayar. Ustad kumaha mayunanana? Tong dipayunan atuh nyaho dipayunan ge nyumput. Ya. Bagaimana urang ngadoa we ka Allah nya Bu lamun yakinin moal mayar tos bebaskeun we lamun yakin moal mayar kumaha usan ngabebaskeunana ku ibu bebaskeun nu kadua ku bapak naon cingplong hate urang ngadoa ka Allah mudah-mudahan kagentosan deui anggap we eta sodaqoh lamun unggal ditagih nyumput wae nya dari keur nganyuk nama ieu teh atuh keur nganyuk nama eta teh katingali we beungeutna teh begitu tos ditagih Bu nyumput wae pamunteunna jadi teu aya ini adalah sebuah kebiasaan tapi jamaah pengajian jangan seperti itu ya urang mah payunan we nya gitu boga keur mayar payunan kenapa karena membuat orang jadi percaya kepada kita saya sampaikan di mana-mana kunci keberhasilan manusia itu adalah apa? Al-amin, yaitu apa? Dipercaya. Kalau orang sudah dipercaya, namut kamana wage Bu tekedah ngangge sertifikat. Tos, lamun tos dipercaya mah tekedah ngangge sertifikat. Aya jami ka ditu ka dieu nyanyanak sertifikat, nyanyanak budak malahan mah eueuh di sertifikat budak diasupkeun. Tapi karena apa?
Walaupun dia bawa apapun, kalau sudah tidak dipercaya, maka dia tidak akan bisa. Jadi intinya, ibu harus dipercaya oleh orang, bapak harus dipercaya oleh orang, nanti orang juga akan percaya kepada kita. Ya, naon margina bapak ibu ngupingkeun ustad, sabab ustadna dipercaya. Lamun teu dipercaya, anger we. HDG materina moal didangukeun. Nya, make dalil ge berebet. Da geus teu percaya ka etana, anger we. Abu Lahab tidak percaya kepada Rasulullah. Walaupun Rasul itu menyampaikan dengan hebat. Tapi karena dia sudah tidak percaya. Dia meludahi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kahartos. Tah. Mayunan jalmi nu ditagih nyumput. Ibu tong di pikiran. Keun we. Jeung teu kudu diteangan. Bisi teu kapangih. Ku urang teh ditinggali ka diteangan ka ditu ka dieu. Belum tentu dia itu juga mau. Makanya sifat kita jangan begitu ya. Kalau kita punya hutang payunan. Di mana teh aya ge sok nyarios insyaallah digampilkeun ku Allah. Tah eta pangintennya atur nuhun. Nah, atos cekap sajam sim kuring ngadeg di dieu. Ibu anu namina Pak Jamil saha? Wios sanes Pak Jamil nu naroskeun ge. Ini aya sambal awur, dador pres, ya. Pak Jamil, aya nu Pak Jamil? Teu aya. Pak Jamal we atuh. Bu Lelis emang enggak? Bu. Tadi ya. Wios ente anu naroskeun ge. Asal namina sami we. Pak Jamal aya Pak Jamal? Teu aya. Nah, ieu bunya. Sok mangga. Sok. Pamit aya Pak Jamal. Nah, Pak Didin. Aya namina Pak Didin. Dan saya ini sararai di dia menami tanya. Pak Asep aya. Tah, Pak Asep ka dieu. Suios Asep naon we. Ya. Sok. Pak, taya Pak Asep taya. Taya. Lan Ibu Asep. Sok atuh bari ka dieu tah ieu mah ieu we ieu kata we saoyong ieu. Hoyong samal. Ya, Bu. Nya. Amin sok Ibu doakeun sadayana nya. Sok didoakeun. Ya, doakeun ka sadayana nya cing rahmat salamet, cing dipangpaeun daya tur barokah, Pak Ustaz ge sami ting sehat. Amin mun. Tah anu teu kengeng itu dipengker ayanya sama. Sakitunya Ibu sadayana sing sarehat Bapak. Mudah-mudahan kita pangdi sareng simkuring dina acara nu sanes. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.